Amin mubinin nakirayun sabutam izan biman mekodizin murra wa manawaini asalan wa tamrat. Bismillahirrahmanirrahim. Ismun bimakna min mubinin. Isim anu ngagaduhan makna min. Isim magaduhan makna min. Berarti lamun bahasa Sunda mah makna min teh naon? Tina. Ya. Isim anu ngagaduhan makna min. Bahasa Sundana naon? Tina. Lain tina tininya, tina. Lamun bahasa Jawa mah saking. Tah isim anu ngagaduhan makna min mubinun. Tuluy mertelakeun kana nakirah. Mertelakeun kana anu nakirah. Berarti lamun anu nakirah otomatis anu samar. Masih keneh can pasti sabab masih keneh remang-remeng. Eta teh yunsobu nasabkeun ku anjeun bahkan tamyizan jadikeun tamyiz qad pasaroh nyata mertelakeun. Jadi berarti tamyiz teh eta hiji isim anu nyimpen kana makna min. Isim nyimpen kana makna min. Bahkan mertelakeun kana anu samar atanapi anu nakirah. Maka eta isim kudu dikumahakeun dinasabkeun. Isim anu ngagaduhan makna min bari mertelakeun kana anu samar mangka eta isim teh dinamian tamyiz bahkan barisna kudu dinasabkeun. Conto kasyibrin ardon. Syibrin sajengkal ardon tina bumi. Tanu jadi conto lapan ardon. Lapan ardon teh nyaeta ngagaduhan mana naon min. Sajengkal ardon tina bumi. Atanapi kopi zin sakarung buron tina gandrum atanapi beras. Tan jadi contoh lapan buron kudu dikumahakeun nasabkeun sabab ngagaduhan makna min bahkan dijadikeun nakirah bahkan dijadikeun ayeuna mertelakeun anu samar sakasibrin sajengkal naon sajengkal teh kitu kan masih kene samar naon anu sajengkal teh oh ardon anu sajengkal teh tina bumi atawa taneuh kopi jin sakarung naon anu sakarung teh emas perak duit oh buron sakarung teh gan drum nya eta napi be beas wa mana waini dua kati naon anu dua kati teh oh asalan tina madu wa tamron oh anu dua kati teh tina madu sareng tina korma tah eta tamyiz teh hiji isim anu mertelakeun anu ngagaduhan makna min barisna eta tamyiz kudu dikumahakeun dinasabkeun. Conto ayeuna mertelakeun anu samar sapertoskeun sibrin sajengkal masih samar mangka ditamizan ku ardon jadi weh gelas ayeuna mah nu sajengkal teh nyaeta bumi atawa taneuh. Tuluy wa kopi zin anu sakarung teh naon? Oh ditamizan ku lapan buron. Lapan buron teh sagan rum tina saka rum gan rum tina sakarung. Sakarung bagan rum. Atanapi dua kati teh nyata madu. Atanapi dua atanapi kor korma.
tah eta teh namina nu jadi contoh lapan buron, nu jadi contoh lapan ardon, nu jadi contoh lapan asalan, sareng anu jadi contoh lapan tamron. Tah eta teh kalimana naon? Tamis. Nambake tamis sabab hiji kalimahna isim, kadua nyimpan makna min, katilu mertelakeun anu sama. Maka hukumna kudu digumahakeun dina sabkeun. Wa ba'da di wa syi'i hajrul hubina sabadana muqaddarot asyara bidi tah saur musonif isyarah musonif kulapadi ilama taqaddama dikruhu kana perkara anu parantos dicarioskeun cenah dicaritakeunana dicarioskeunana parantos dipayun dicarioskeunana pihadal baiti dina ieu bete bidal muqaddarot wa wa madala alama sahatin nyaeta muqaddarote anu nuduhkeun kana ukuran au kailin atanapi anu dimaksud ku muqaddarah teh nuduhkeun kana makna takeran au waznin atawa anu dimaksud ku muqaddarah teh nuduhkeun kana makna timbangan. Aya aya. Yeah. Harudang harudang harudang. Jadi maksud muqaddarah teh hiji nuduhkeun kana makna masaha hartosna naon? Ukuran au kailin atanapi takeran au waznin atanapi timbangan wa shibhiha bahkan jeung naona shibehna shibehna kalimah anu nuduhkeun kana makna muqaddarah sapertoskeun makna biasa shibehna nama nuduhkeun kana wadahna tiasa. Maka ujrur eta teh ku anjeun naonkeun jrkeun cenah ida adop taha di mana-mana dihidok pangkeun di mana-mana ayeuna nuduhkeun kana masalah atanapi kaelah atanapi wasna atanapi kana naon wae sibehna di mana-mana diidopatkeun walararana ujrur jrkeun ku anjeun kalimahna teh kudu dikumahakeun di jrkeun bahkan aida adopta di mana-mana diidopatkeun kudu dikumahakeun di jrkeun kana naon di jrkeun teh kana tam contoh kamudu hintotin nya mudu eta nuduhkeun kana naon mudu sam mud nuduhkeun kana naon kana ukuran mudu hintotin berarti sam mud hintotin tinagan dung tata tadi dapatkeun mudu kana hintotin dikumahakeun didapatkeun kulantaran diidopatkeun di mana-mana tadi kenceng tadi nuduhkeun kana ukuran atanapi timbangan atanapi takeran di mana-mana ayeuna nuduhkeun kana eta maka kudu dikumahakeun diidopatkeun tuluy di JR-keun mudu hit totit samud dina naon dina gandrung. Tah jadi contoh lapan hintotin mudu nuduhkeun kana makna naonna ukuran hintotin nyaeta mudok ile sabab mudokna mudu hintotin mudok ile maka kudu dimakeun dijerkeun mudu hintotin samurtina gandrung godan pikeun dahareun isuk
mudai ya pikan isukan awet supaya jadi awet muda. Wanas bu ba'da ma'u di pak wajaban. Bahkan arina sabna sabada ukuran udi pak anu dia pakai. Bahkan hukumna tapi lamun tema dinasabkeun sabada ukuran udi pak anu didopatkeun kana tamis eta teh cenah aya wajaba wajib ingkana misla milul ardi dahaba tuh. Jadi sabada ayeuna tamis anu diidopatkeun kalimah sabada anana teh wajib hukumna dikumahakeun dinasabkeun. Contoh milu ari milu tudukana naon wadahnya milu sapinu milul ardi sapinu dina bumi milu tamis nya milu aina nuduhkeun kana mana naon. Mana naon? Takran. Sapinu, ardi, sapinu, tan. Nuh, didopatkan kancet tadi. Dimana-mana nuduhkan kana mana. Sibehna, maka kudu diidopatkan. Bahkan kalimah anu diidopat anana kudu dikumahakan. Jerken. Tului aina menjadi pertarosan. Kumaha sabadana, kalimah anu sabadana. Wanas mubada maudipa sabadana ayana kalimah anu dihidopatkan tegesna sabada mudok jeng mudok ileh mil umudok al ardi mudok ileh tas sabadana lapan eta kudu dikumahakan nasabkan lapan mana dahaba artos te si tamizna kudu dikumahakan dinasabkan artos te kan tadi muduhin totin mudu mudok in totin mudok ilek tuduh kana mana naon ukuran berarti kudu dikumahakeun diidopatkeun bahkan barisna di JR sabadana kudu dikumahakeun dinasabkeun eta lapat godan ayeuna mil umudok al arti mudok ilek kumpul mudok jeung mudok ilek ngaranna naon idopat minal mudok fi asgiti tanwina aulunau kahalukum aluna dahaba eta naon. Tamis bahkan barisna kudu dikumahakeun dinasabkeun sabab sabada ayeuna ukuran atana pitakran anu geus idopat barisna kudu dijarkeun tapi sabadana eta anu jadi tamisna kudu dikumahakeun wa nasbu ba'da ma ulifa wajaba wajib dikumahakeun dinasabkeun hartos. Jadi nuduhkeun kana mana masaha kailah wazna atana pisibehna kudu DJR ke bahkan diidopat ke tulis sabadana ayeuna imudok ileh mudok jeung mudok ileh atawa idopat maka anu jadi tandisna kudu dikumahakeun dinasabkeun sapinu bumi cenah emas wa masyaallah berarti behar atanapi samut dina gandrung pikeun darat isukan nu kahiji mamureun qonaat nya sakitu-kituna gandrung jeung isukan nu kadua mah nya beunghar kitu nya urang geuna awana fakir bisa jadi beunghar. Tapi bisa wae ini tidak bakal jadi bisa jadi pak kir. Wafailal manan siban bi ala mufadlan ta'ata ala manzila. Wafaila jeung kana isim fa'il anu dina maknana isim fa'il dina maknana insiban nasabkeun ku anjeun bi afala kalawan wazan afala ari afala teh naon afalu tabdil amu padolan bari jadi afal tabdil atamizu alwaqiu bada afal tabdil tamyiz anu tumiba sabada afal tabdil ing kana fa'ilan fil mana lamun teh ama fa'il fil mana wajaba nasbu maka wajib naona wajib naona nasabna wa ilam yakun alikan wajib ajaru ngalamun teh mateuk kitu wajib ajaru bil idopat kalawan jadi idopat. Jadi di mana tamis cicing sabada naon sabada afal tabdil atanapi tumiba sabada afal tabdil tah eta tamis wajib dikumahakeun wajib dinasabkeun lamun eta kaayaan si failna pailun fil mana
si payelna jadi payel pil makna. Pil makna tapi ilamnya pun lamun teh malain payelna pil makna maka etama kudu dikumahakeun ujrur kudu dijer ke naon sabab nak make kudu dijerkeun sabab jadi budok ile sementara ari budok ile kan kudu dikumahakeun dijer ke mupadolan barina jadi naon afal tabdi kali deh, di mana ayah sinawon, sitam, sitam, cicing sabada wazan, ap-ap, tabdil, maka eta hukumna kudu dikumahakeun, wajib dinasabkeun, lamun eta sitamizna piil, pail pil, pail pil, makna. Tapi lamun lain pail-pil mana mah maka wajib dikumahakeun, dijerkeun. Nah, maki kudu dijerkeun sabab jadi idopat. Mufaddala barina anu unggul. Tah, musannif nyontohan ku lapad naon? Mufaddala. Ya, sabab aya wajan ala sarua jeung akroma aya wajan anu mus, berarti akroma mah anu naon anu mutaso anu katasrif akroma yukrimu ikroman berarti anu katas rif sulasi mazid warna awal bab kahiji aya di anu guel mutasorif seperti mana ahmada kan eta ahmada teh guel mutasorif. Aya de kan apal tabdil teh nyaeta anu jadi naon fi'il ta'ajub apal tabdil kitu nya atanapi sok disebutkeun ayeuna wazan ab wazan ab afala matak dina wazan afala nyaeta apal disebutkeun apal tabdil kan aya kiasanana wa al abdulu huma al abdulani hum al abduluna itu kan itu wajan naon af'al abdil jadi tamyiz anu tumiba sabada af'al tabdil ingkana failan fil mana lamun fail fil mana maka wajib dikumahakeun dinasabkeun wa ilam yakun ngan lamun teh malain kaluaran tina fail fil mana maka wajib jaru maka kudu dikumahakeun dijarkeun naon sababna make kudu dijarkeun sabab bil idopati jadi naon jadi ido jadi idopat contoh mana contohna angta ala manzila angta ka angta ari anjeun ala eta leuwih luhur manzilan tina naona tina dara darazatna jadi anjeun teh cenah anu luhur naona nu luhur dara jatna hayang luhur darajat kumaha carana nya urang kudu berakhlak kudu beril mu maka ke bakal ala angta ala man zila angta ali anjin etanu luhur naona darajatna tanapi mar martabatna kusabab naon anjin make luhur darajat oh bi ahlakil hasanati kusabab ahlak anu sae kusabab ilmu anu nyagara kusabab bagerna anjin lomana anjin sobarna anjin syukurna anjin ah ieu musanib mangrupikeun pujian keur urang lamun anjeun hayang luhur darajat cing jadi jalma anu berakhlak tamatkeun alfiyahna pake ahlakna is lakukeun nu terkandung
nu makna hikmah dina contoh kitab al biah makam cek musanik angta alamat zila anjin bakal luhur naona derajatna hoyong teluh derajat terutama orang dihadapan Gusti Allah. Eta contoh anu fa'il fil makna ayah contoh anu idop pa angta abdolan nasi roju rojulan ya abdolan nasi roju lam abdolan nasi roju ari anjeun eta pangunggulna ti manusa lalaki jadi pangunggulna lalaki teu aya dina pang sae na pamageut pang sampurna sareng pang istimewana iwati baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab kanjeng nabi adalah rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi mulia abdolul makhlukot pangutamana saha makhluk abdolul ambiya pangutamana saha nabi abdolul mursalin pangutamana ti antara saha utusan pang sampurna na akhlak pang hebat na dedegan pang luar biasa na di hadapan Allah teu aya diiwati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barik amin. Wa ba'da kulli ma tadotta anjuba mayyis ka akrim bi abi bakrin aba sabada anu nuduhkeun kana makna naon ta'azzub mayyis maka kudu namiskeun anjeun. Jadi tumiba tamis bada kulima dal ala tajubin sabada anu nuduhkeun kana mana tajub ari mana tajub teh mana naon tamis contoh maasana zaida rajul ajib anu kagetan mantap maasan pokona nama itu adalah tajuban pang alusna lah zaida rajul itu kan urang sok kalebihan kadang urang lamun geus resep atau mencintai akhirnya jelama. Pokoknya nama nupang gelisna, nupang kasena, dua tiga pengukuran. Nah, eta kan segitunya. Ah, pokoknya nama daerah ima leungit, pokoknya nama eta pengurusna. Gitunya, dan eta hiji jina lakina. Atau nabi seperti kenapan akhirnya kalima anu nuduhkan kana mana naon? Tajuk. Ya. Bahkan sabada ta'ajub menang di jawat. Mayis ba'da kulimak tado ta'ajuban. Sabada ayana ta'ajub mayis. Dijadikan biasa ditamis. Jadi kalimah sabada ayana naon ta'ajub maka biasa dikumaha. Ditamisan. Contoh. Kan. Akrim bi abi bakrin. Gitu kan. Akrim bi abi bakrin. Ngamulyakeun ka Abu Bakar wah aji pisan Abu Bakar. Itu kan Abu Bakar mah luar biasa dipujina nage lain ngan saukur ku sahabat sanes langsung dipuji nage ku Allah jeung ku Rasul. Hartosna. Itu kan bakat ku kahebatan jeung ka ta'ajuban sa Abu Bakar. Batur mah sedekah teh saparapatna setengahna pangkat Sayyidina Umar ge Abu Bakar mah teu kagok kabeh harta disedekahkeun keluarga mah ditinggalkeun Allah jeung Rasulna hartos teu jadi keluarga mah kan sepuluh ditinggalan Allah jeung Rasul kabeh hartana dikumaha disedekahkeun Abu Bakar teu wantun ayeuna usik tina ayeuna anggota badana ketika Rasul nyaran di dina naona, dina lahunanana, walaupun posisi Abu Bakar digegel korai. Kartos tuh, Abu Bakar anu nahan naon ketika dipaledogan ke orang-orang kafir. Itu mata ta'ajuban. Pang payuna anu ngebenerkeun Isra Mi'raj itu adalah Abu Bakar. Itu ta'ajuban. Kehebatan luar biasa Abu Bakar, ibadahna Abu Bakar, tong diragukeun deui. Katakuan Abu Bakar, tong di mangmangkeun deui. Bahkan keimanan Abu Bakar, lamun diimbang jeung sakabeh iman sakabeh makhluk, berat kene iman Abu Bakar. Mata ka Abi Bakar ta'ajubu. Abu Bakar, masyaallah kana la biasalam ya. Kun namin asina Abu Bakar teh Abdullah bin Wahab. Pangna di Abu Bakar sebab ngagaduhan putri namina Siti Aisyah. Parawan ditikakeun karo
Karosul asidik sabab anjeuna jami anu pang payuna ngabenerkeun percaya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terutama kejadian Isra Mi'raj. Mi'raj dina impenana ge Abu Bakar mah ngimpen cahaya nyata dina waktos genep 15 tahun Abu Bakar kantos ninga Rasul Rasul calik dina dina handapeun takal bidara Abu Bakar geus gaduh isara kieu teu saha itu anu nyuhan dina tangkal handapeun bidara dina yuswa genep 15 tahun sabab Abu Bakar jeung Rasul teh geus eta geus sebentana ngan saukur bulan kira laku eun nyebatkeun 3 bulan eun nyebatkeun genep bulan bentan sang Rasulna teh jadi sepuh kana Rasul Ros Abu Bakar yuswa genep 15 tahun ningali anu nyuhan di handapeun tangkal bidara cek Abu Bakar itu saha anu nyuhan di tangkal bidara. Oh, itu teh Muhammad cek Abu Bakar teu aya anu bakal nyuhan kana dina tangkal bidara sabada Nabi Isa, kana Nabi Isa awalna teh maka eta jalmi teh bakal jadi nabi akhir zaman. Ternyata bener, anu nyuhan di handapan tangkal bidara itu adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu. Jadi Abu Bakar geus aya isyarah, geus aya katingal bahwa eta teh umat akhir zaman. Duga kan Abu Bakar naros ya Rasul. Benar teu anjeun-anjeun teh ayeuna Muhammad teh rasul utusan Allah? Cik rasul diwalan ku rasul, kuring adalah utusan Allah. Ngabuktikeun kuring utusan Allah, kuring erek nyebutkeun bahwa anjeun pernah ngimpi tuluy dicarioskeun ka Rahib Buhaira, anjeun ngimpi ngalahun cahaya. Eta Abu Bakar langsung kaget padahal impenan eta teu dicarioskeun ka sasaha iwati ka ayeuna pendeta Buhaira tapi ku Rasul tiasa katebak bahwa Abu Bakar teh kantos ngimpen ngalahun cahaya langsung Abu Bakar percaya ternyata bener Abu Bakar waktu di Gua Hira ngalahun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi kanjeung Nabi ayeuna bobo dina lahunan Abu Bakar teh itu adalah cahayanya luar biasa. Itu Abu Bakar. Tah, anu jadi contoh sabada kata ajuban Abu Bakar, aban tina jadi bapak. Tah aban ditang ijan. Jadi sabada kalimah naon? Tajub tiasa digadapalan naon? Tamiz. Abi Bakrin aban anu jadi contoh lapan, aban tina jadi bapak. Kacida alus pisan, ayeuna mulia jeung hebat luar biasa Abu Bakar anu janten naon? Bapak. Atos teu? Bahkan setiap isuk Abu Bakar mah osok lebet ka hiji imah anu mana eta imah teh nyata aya nini-nini tapi long ku Abu Bakar diberesan imahna sagala rupina bahkan dihuapan nah eta pangna lebihna Abu Bakar jeung sahabat anu sanes teh biasa ngalakukeun sesuatu anu mana sahabat teu bisa ngalakukeun mah sabada urang maca atanapi sejarah kana kata ajuban Abu Bakar tuluy aban ditamizan tiasa. Hartos teu. Jadi pada kulima iktado sabada perkara anu nuduhkeun kana mana tajuk mais biasa anjeun naon yeun tang? Is sapertikeun Akrim Abi Bakrin. Hartos teu. Wajrur bimin insyita wairajil adat wal fa'ilal manakat ibnasan tufar. Wajrur ya jujur jarut tamiz. Kenging naon ngajerke naon tamiz. Bimin kumi ilam yakun fa'ilan fil mana. Lamun tehama lamun. Lain fa'il fil makna di goyro dil adat salianti anu ngagaduhan bing bilangan sabut nu hideungna tolong berarti salianti naon tamis anu bingbi langan atana tamis anu adan eta teh jeung salianti failun lam yakun failan fil makna tegasna dak failan fil makna teh nyata ceuk tadi tamis naon muqaddaroh teh ailun masahud waznun jeung sibehna atos teu.
Ya juju jaru tamis kengeng ngajarkeun naon? Tamis kulaku naon? Kumin ilam yakun pailan pil mana hiji lamun lain pail pil mana? Wala mais al adat kadua lain anu ad dan atanapi anu bibi langan contoh. Ingdi shib ingdi shibrin min ardin wa kopi zin min burin wa manawangin min asalin wa tamrin. Itu kan dijerkeun sinaonana teh si tamizna teh bimin kulapat min boleh nggak ngajerkeun tamiz kulapat naon min ngan dengan dua catatan hiji lain pailun pil mana kadua lain anu ad dan lamin anu bimbi goroslu ardo min syajarin wala taklu to ngan teu meunang cenah toba zaidu min nafsin wala indi isruna min dirhamin anu meunang mah berarti lapan indi syibri min ardin jeung lapan kopi zin min burin wa mana wa min min asalin wa tamrin wa goros wa ardo min syajarin meunang dijerkeun sinaon sitam is lamun teh mah menang dijarkan si tamis ku min lamun teama dengan catatan hiji lain fa'ilun fil mana kadua salianti anu ada seperti kan apa sib nafsan tupan wah apa ya pak ingdi sibri min ardin wa kopi zin min burin wa mana wanin min asalin wa tamrin wa gorosu arlo min syajari. Nah lamun teh ama pail pil mana kan pail pil mah ada teh ceuk di luhur naon mukot daros eta mah teu meunang dikumahakeun dijerkeun da lamun kaluaran pail pil mana mah kuring kumahakeun dinasabkeun sinaonana teh si tamisna teh walaupun di ngabogaan mana min ari ieu mah nu kadua mah dijerkeun ngabogaan mana min jadi tamis tapi dikumahakeun dijerkeun cak teu asal pokok kuring kumahakeun dinasabkeun sabab tamis mah termasuk man subat tapi biasa dikumahakeun ieu mah dijerkeun dengan catatan lain pail pil mana kadua lain ad ada wa amila tamizi kulli mawdha qol bal fi ludut asrum misrun subi kana amil tamiz kudu ngaheulakeun ajeun kalawan mutlak jadi si amil tamiz kudu dikumaheun dieulakeun nya nu maretah mah kudu dikumaheun dieulakeun tamizna dikumaheun dipandirikeun ari pila anu ngabogaan kana si eta langka anu dieulakeun bahkan pila anu ngabogaan kata sih macanah langka dikumahakeun madhab sibawe jadi menurut pendapat imam saha sibawe rahimahullahu taala anu la ya juju takdimu tamis cek imam sibawe teu meunang ngaheulakeun naon tamis ala amilihi mandeurikeun kana naona amilna berarti cek menurut imam sibawe mah si amilna tamis kudu dikumahakeun dipayunkeun diheulakeun sawaun kana mutasorifan au gairu mutasorifin naha anu mutasorif atanapi gair mutasorif tegas menurut pendapat imam sibawe mah si amilna tamis kudu dikumahakeun diheulakeun rek mutasorif atanapi gair mutasorif itu menurut pendapat imam sibawe. Ari Imam Sibawe teh anu ulama ahli nahwu anu di kuburan teh kan ditaros ku saha ku malaikat jeung malaikat teh man rob buka cicing ulah man-man kitu mana manaon man mauzu man istimbah mah naon gitu kan dieur kan malaikat teu pernah ngaji nahwu gitu nah eta kehebatan luar biasa Imam Asyibawe ngan beda kitab-kitab Imam Sibawe mah didur diduru kusaha kubozona naon sababna sabab pernah nikah jeung hiji istri tapi teu pernah dicab ba tuluy we ngarang tuluy we ngarang tuluy we nulis tuluy we ayeuna nyeun kitab
nya jadi mualif ulil kitab ari bojona teu kacab teu kacaba ayeuna bojona kes sekeheun dibawa kitabna didurukan nya kata jarang karangan Imam si Baweh kitab khusus karangan Imam si Baweh sabab kitu resikona mata lamun boga pamajikan walaupun urang sibuk nya nyempatkeun nyabak-nyabak noel mah teh sabab kejahatan wanita itu bakal lebih jahat daripada lelaki. Bahas dendam wanita itu lebih kejam. Tuh kagok awe mah kan ngaruk sama kayak karena naon, karena kita heureuna heureuy Arab. Bisa jadi dibunuh itu lalaki salah kira salah. Namun awe geus ke memang awe itu pemaaf ya gak apa-apa. Tapi suatu saat lamun teh mah awe geus ke itu bakal lebih kejam daripada daripada orang-orang yang kejam. Tak itu, jadi Imam Sibawe kehebatan yang luar biasa berpendapat Imam Sibawe kumaha bahwa cek Imam Sibawe tekenging ayeuna mandirikeun amil tamis bahkan cek Imam Sibawe mah amilna kudu dikumahakeun dipayungkeun rek mutasrif atawa goer mutasrif tah eta teh cek pendapat Imam Sibawe ahli dina bidang ilmu nahwu luar biasa mantap keimanan Imam Sibawe bahkan ahli dina bilang ilmu nahwu. Lamun dina ilmu fikih maka anu jadi patokan teh. Lamun dina mustahid fatwa mah sapertoskeun ayeuna Imam Nawawi, Imam Ghazali dina bilang tasawuf, Imam Nawawi dina bidang fikih. Lamun dina mustahid naon? Fatwa. Nah, lamun mustahid mutlak maka Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Maliki. Itu kan mustahid mutlak. Kan aya mustahid deui madhab. Nah, Imam Ghazali itu kan dina bidang-bidang ilmu fikih atau tasawuf. Lamun Imam Tauhid bahkan ilmu tauhid mah Imam Asy'ari, Imam Maturidi, Abu Bakar Al-Baqi, Lani. Lamun dina imam dina ilmu nahwu mah jadi patokan jadi rujukan teh kudu nyandak pendapat Imam Asy'ibawe. Cek Imam Sibawe mah kulantaran ayeuna amilna tamis kudu dikumahakeun, dipayunkeun tamisna dipalatkeun, pala takut teu meunang diucapkeun nafsan toba zai dun teu meunang sabab berarti tamisna dikumahakeun eta mah dielakeun ari si amilna dipandeurikeun sementara cek menurut Imam Sibawe mah kudu dipayunkeun si naona si amilna dipandeurikeun si naona si tamisna bahkan mutlakon kalawan naon mutlak berarti lamun mutlak teh rek kaluaran tina isin atawa kaluaran tina fi'il bahkan kalawan mutlak teh rek kaluaran anu mutasorif atawa napi anu geus mutasorif cek menurut pendapat Imam Sibawe amilna tamis eta dipayunkeun diheulakeun si tamisna dipandeurikeun atos ngan wajaja ngan aya anu ngameunangkeun Al-Kasai wal Mazani wal Mubarid takdimu cek Imam Kasai cek Imam Mazani sareng Imam Mubarid mah takdimu tiasa amilna tamis dikumahakeun dipandarikan. Nya, ala amil mutasrif. Wataku nafsan toba zaidun wa syaiban istagola rosi. Biasa. Berarti si tamisna lapan nafsan dikumahakan. Dipayunkan. Ari si amilna dimana kumahakan. Dipandarikan. Cek Imam Kasai. Cek Imam Mazani. Sarang cek Imam Mubarik. Biasa. Jadi sengit badanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi eueuh anu paling sengit badan kan iwati badan Kanjeng. Kanjeng Nabi mah tara kaenteupan laleur. Ari urang mah kan laleur teh ngagembrong da baunya urang mah. Nya. Kanjeng Nabi mah tara kaenteupan laleur. Beda jeung urang. Kadua Kanjeng Nabi mah tara heulai. Dan sok hayang mah eta mah kalakuan setan. Mata lamun urang gae buru-buru tutup pol. Ya. Sebab setan bisi arasup. Ya urang sarapan setan. Lamun gae teu ditu, Kanjeung Nabi matara kaenteupan laleur, tara heuh. Itu adalah tingkah para nabi, bahkan bisa jadi para wali oge tara heulai jeung tara kaenteupan laleur. Mata pang sengitna kang wadan Kanjeung Nabi, kesang mage Kanjeung Nabi mah sengit. Bari sengitna melebihi sengit minyak kasturi anu mahal sabab sengitna alami beda jeung urangnya puasa teu puasa mana buktina hah geus percaya puasa insan atawa maneh manican
kelek dikieukeun gitu kan, karasa anget bau gitu kan, sakampung gitu pingsan. Tapi Kanjeng Nabi mah sengit luar biasa. Itunya esangna masyaallah bukan alam yasalam yakun. Ya. Toba Muhammadun nafsan. Atanapi lamun téh mah dipayunkeun naonna ambilna nafsan toba zaidun wa saiban istagola roksi. Masyaallah. Ya. Luar biasa bentuk poster Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wa amila tamiz kudim amutlaqo menurut pendapat Imam Syibawi si amila tamiz kudu dikumahakeun dipayunkeun kalawan mutlak rek kaluaran tina isim atawa fi'il amila amila tebahkan rek mutasarif atawa ghairu mutasarif wal fi dutas nazar subiko. Tapi cek menurut Imam Asai, Imam Majani, sarang Imam Mubari mah biasa cenah naon si amilna tamis dipandelikeun, berarti otomatis lamun si amilna tamis dipandelikeun, si tamisna diheula biasa kenging-kenging wae. Ngan pedah lamun dina bab ilmu nahwu anu masyhur mah nyaeta pendapat Imam Al-Syibawaihi biasa. Tapi urang ge terkadang teu nanaon rek nyandak pendapat Imam Kasai sareng Imam Al-Majani bahkan Imam Al-Mubari nyaeta gambaranna mayunkeun tamis mandirikeun sinaona si amilna teu nanaon. Nya, sabenerna mah dina bab ilmu fiqih mah jeung ilmu tauhid, ilmu anu mutlaqot i nyanu qot i awal kitu teh da kitu paling jauh beda oge paling sapeun duapeun gitu nya beda jeung ilmu fiqih ari ilmu fiqih mah eta mah panjang pisan babarana kumaha lamun kieu kumaha lamun kitu di mana lamun kieu teh kitu kan matak sahese-sehesena ilmu nahwu pasti bakal aya naonna ujungna hartos teh sahese-sehesena ilmu tauhid aya naonna ujungna beda jeung hese ilmu fiqih. Iki ilmu fikih masuk taraya nauna ujungna tak mudah-mudahan orang tiasa memahami ilmu nahwu tetapi lebih halus mah lamun memahami ilmu nahwu paham nu terkandung isi dina ilmu nahwu teh ternyata isina teh balatak ilmu tauhid jeung ilmu tasawuf sabab musannif nyontoan dina ilmu nahwu oge ku ilmu tauhid jeung ilmu fikih bahkan aya ilmu tasawuf maka cing iman kuat ku ngajina ilmu nahwu. Lain berarti urang ngaji ilmu nahwu teu ngarti ilmu tauhid jeung tasawuf. Justru dina ilmu nahwu oge banyak ilmu tentang mertelakeun ilmu tasawuf sareng ilmu fiqih bahkan ilmu tauhid. Mudah-mudahan manfaat. Selamat melaksanakan duha bersama. Kade kudu duha. Siap duha? Siap. Kade eta perjanjian geus disebut siap nya kajaba nu haid ulah mah. Ya. Duha. Mudah-mudahan ngaos ayake mudah-mudahan urang tiasa ngalaksan duha. Mangga duha bersama. Wallahu a'lam bishawab. Bin manan.